Ka mampu kaum disabilitasremen disepiraken kusowatera urang Kiwari rongan sarup paktutek ges kudu disiahkan Bangtur sanajan fisikkawawatessanan Abdul Manan warga Kabupaten Bandung Barat Bogamangng Pingka Parigelan timbitlas nyeervis motor jeng mobil sertakah mampu seajna an di telemen secara otodidak sangkan luwih telemikawa Wano adul kurang sami-sami Bandungan wae liputanana. lainnya kalautu salah sahji pagawean anu di Lekenanku Abdul Manan, nalika dianjangan ku sajumlahing wartawan anu Tebong Kerngelas. Etalalaki disabilitas asal desa Rancapanggung, Kecamatan Clilin Kabupaten Bandung Barateh, Tebong Parigal Naker nyenan pagar besi. Selaku tukang gelas, eta jajaka Anu Loma disebut Addul, tembong dari ya Me gawe paccaabakan naana sanajaan fisik nakawawatessanan Dirina Kawilang calakan naeka naik turun karena undakan piken mari saja na nana hasilnya tembong rapih telehku te karerean tukang elah sejena hanjakal nataka pargellanana teh tedirojjongku pakkha anu untupan upamana wae aing-aling ke panona jeungng alatlah sejena anu dipakai gaweku Dinaku Addul anu tacan funungsi sekolah formal tehmit Tembeyan Pakasaaban tukang Ellas disaprak tahun 2007 Kamampmpuna di Teleman Sa sacar otodidak Samalahliantingngelas Kapparigelan Sejenaage dikerreye sa sacar otodidak diantarana maca jeng nulis service motor service mobil, nyiin Pakakastaatanen Kawa Garu Pacu jengkaparigelan Sejena. Salah ku kaum disabilitas Adul nembraken mimmitina Dina Arang pisan kal keluar Imah samalah sako gententepangnak itu Dina ngerasa lewang innggisskolotna jadi bahan pamoyok di masyarakat disbuana tapi luyu karena robahna waktu turtapangrojjong ti warga disbudirana Addul Antukna bisa campur baerjeng lingkungan disabuderana tidak jadi jadi sekolah salah sekali <tik> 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 juga nggak kan eh, sama orang tua nggak boleh jadi hmm. takut ada yang minder minder ya, orang tuanya hangar. bukan kita yang minder <laughs> akan tapi bisa baca kan baca tulis itu bisa. dari mana kang belajar kang dari pergaulan. begini dari pergaulan hmm. gitu. Hmm. Uh, bisa pendidikan keluar... sampai sampai oh. uh, enggak sama sekali uh, bisa keluar dari rumah usia 13 tahun hmm. 13 14 apa kang yang eh, melihat orang-orang lain aja bisa seperti ya sempat merasa hmm. minder atau Mind itu dulu pernah <laughs> kalau mau lewat rumah-rumah gitu nggak mau gitu. jadi hmm. malu aja minya, minya. ya, Taku, rendah, rendah, sekarang hmm. nggak biasa aja Adul Anukiwari ges di paparinan garwa jeng orang anak teh ayena jadi tuladan piken masyarakat di Sabuderinana. Sanajan kitu minangka kaum disabilitas Adul masih ngerasa rea nyang harapan reget diantaraana sarana prasarana anu henteu ngarojong kaum disabilitas kawas jalan trotoar jeng sajabana Algi Muhammad Gifari Bandung TV